Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Hadirin ikhwatu iman, alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah, urang sadayana tiasa laksanakeun ibadah saum sarta tiasa ngajamanan ieu ibadah saum Ramadan sakumaha mistina kalayan pitulung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sok ngadua di mana-mana lebat sasi Ramadan, Allahumma sallimni li Ramadan wa sallim Ramadan li wa sallimhu minni mutaqabbalah. Ya Allah, nun Gusti, salimni li Ramadan. Pasihan abdi kasalamatan dina mayunan Ramadan ieu. Wa salim Ramadan ali. Sarta mugia Ramadan oge sejahtera salamat kangge abdi sadaya. Wa salimhu minni mutaqabbalah. Oge mudah-mudahan ibadah abdi oge salamat tina sifat-sifat dia dugi kahina tiasa ditampi di payunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah doa yang dilakukan oleh Rasulullah sebelum melaksanakan ibadah saum ketika masuk Ramadan. Inti dari ibadah saum sebetulnya adalah merupakan ta'wid untuk menuju kepada ketakwaan. Saum Ramadan mangrupikeun latihan pikeun ningkatkeun katakwaan urang sadayana. Ibadah saum bukan hanya sekedar tuang leueut, ninggalkeun tuang leueut. Atana pintu sarasmi jeung nu jadi bojo jeung sajabana. Tapi ibadah saum adalah nyengker secara syar'i. Nyengker sarta nahan tuang jeung leueut jeung saresmi sapatemon jeung nu jadi bojo caroge. Ma'an niati disarengan ku niat ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyengker mengendalikan tuang jeung leueut dan jangka waktunya itu dibatasi. Tingawitan subuh dugi ka maghrib oge disarengan ku niat ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah makna saum dari segi istilah syar'i. Adapun yang bisa meningkatkan karena ketakwaan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ada beberapa faktor. Ya. Apa saja asanapi naon wae anu tiasa ningkatkeun katakwaan ku saum Ramadan, ku saum dina sasih Ramadan. Anu kahiji ku saum dina sasih Ramadan kangge jalma mukmin itu adalah melatih mentakwid al-khasyah min rabbih ta'ala bisirri wal alaniyah. Kanggo ngalatih diri supaya saliring dumadi tetap aya kasieun kena kana bebendon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik ketika menyendiri, keur nyamuni, keur nyorangan ataupun secara terang-terangan. Dididik jalmi mukmin ku ibadah saum supaya sieun ku Gusti Nu Maha Suci. Sanajan teu aya sasaha
tuan tun barang tuang can waktu nada keur puasa naon sababna lain sieun ku jelema lain sieun ka nyahoan tapi sieun ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, takut al-khasyah minallahi ta'ala itu sebagai didikan bahwa dalam kehidupan keseharian pun seperti itu. Ngalaksanakeun ninggalkeun hiji perkara lain ku sabab sieun ku jelema tapi karena Allah semata-mata. Yang kedua, inti daripada saum melatih kedisiplinan yaitu kasratu hiddatas sahwah. Ya. Untuk meredam gejolaknya hawa nafsu. Baik itu hawa nafsu birahi ataupun nafsu ammarah. Ya. Maka dengan ibadah saum ditakwid supaya manusia bisa menyalurkan birahinya sesuai dengan perintah Allah, sesuai dengan ketentuan Allah, dengan jalan pernikahan. Tidak boleh dihambur-hamburkan begitu saja di jalan-jalan yang tidak diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Maka sekalipun ketika asyahwah hiddah bergejolak, diperintahkan untuk melakukan ibadah saum supaya bisa meredam, tidak sampai jatuh kepada perzinahan. Ngalatih ibadah saum supaya ulah ngumbar birahi dugi ka jatuh kena perzinahan, tapi pakailah pernikahan. Anu katilu inti tina ibadah saum mendisiplin supaya diri ngagaduhan as-syafaqah warahmah. Syafaqah warahmah hartosna supaya mibanda jalma mukmin ku ibadah puasa teh nyaahan ka sasama manusia. Karunyaan ka sasama jelema anu sahanapun maneh atau anu sarua sajajar jeung maneh. Anu tiasa ngadorong ku sifat syafaqah eta nyaahan al-badlu was-shadaqati. Tiasa masihkeun hartana mangrupa sedekah, mangrupa pitulung keur anu liana. Kenapa? Sabab ku ibadah saum dia akan merasakan bagaimana pahit getirnya ketika lapar itu. Ku sabab ngaraoskeun lapar waktu ibadah saum, dia akan berpikir, saya ini tidak makan sakieu ini karasa lapar. Padahal ngan saukur ti subuh nepi ka maghrib. Dia akan berpikir jalma pakir mah meureunan saumur-umur lapar teh mungkin ti beurang lapar ti peutingnya kitu keneh eueuh kadaharan geuning kieu karasana lapar teh. Timbullah rasa kasih sayang, simpati dan empati kepada orang-orang yang miskin, yang kekurangan, sehingga ada katek dina manhan niat yang baik untuk membantunya. Numawi Rasulullah nyaurkeun, jalmi-jalmi anu daek mere jang buka kanu puasa, insyaallah menjadi wasilah pikeun keinginan pangampura Allah Subhanahu wa taala. Sebab hatinya menjadi lunak. Dia mempunyai simpati empati kepada sesama hidupnya yang membutuhkan pertolongan. Dididik dina ibadah saum sapertos gitu. As-syafaqah warahmah. Sebab dia merasakan sendiri bagaimana pahit getirnya di waktu dia haus dan dahaga. Nusatrasna inti dari ibadah saum adalah menjalin atau membentuk yaitu al-musyawah, adanya kesamaan fil ibadah al-wahidah, dalam ibadah yang satu ini. Tidak ada perbedaan ibadah saum itu, baik itu untuk seorang raja, untuk seorang presiden ataupun untuk rakyat, sama waktunya, sama prakteknya. Tidak ada istilahnya ini maharaja saumnya boleh sampai luhur, tidak ada. Kamu mah rakyat jelata ibadahnya halu nepi ka isya, enggak begitu. Sama itu. Di situ prinsip al-musyawah diterapkan. Baina syafaqah wal muluk.
di antara rakyat jelata dan juga penguasa melaksanakan ibadah itu sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada ibadah khusus ini untuk orang kaya, ibadah khusus ini untuk raja harus begini. Tidak ada. Sama dalam melaksanakan ibadah puasa itu. Waktu nasami timimiti subuh nepi ka maghrib nyakitu keneh waktu buka nasami itu melatih al-musyawah, adanya persamaan. Ada ibadah al-wahidah, melaksanakan ibadah yang satu ini. Artinya jangan merasa diri saya mah daraja, kan wae puasana ge meunang nepi ka ieu nepi ka lohor. Tidak begitu. Kamu mau puasanya kalau kamu rakyat jelata harus sampai maghrib, harus sampai isya. Tidak begitu. Di hadapan Allah sama di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang seterusnya yaitu untuk an-nidam bil ma'isyah. Dengan ibadah saum melatih supaya orang mukmin itu taat kepada aturan. Kenapa disiplinnya itu atau didikannya itu supaya taat kepada aturan? Mereka sama waktu berbuka dan mereka juga sama waktu sahur. Tekenging aya nu miheulaan dina waktu buka puasa. Saya mah daraja rek ti heula we ayeuna jam 5 ti heula we celebok. Kamu mah rakyat jelata nanti aja bukanya. Tidak begitu. Itu adalah satu karena aturan. Karena aturan agama ya, harus sesuai dengan aturan. An-nidam bil ma'isyah. Tidak boleh saling mendahului. Dalam melakukan sesuatu yang sudah ditetapkan waktunya. Tidak boleh saling mendahului, tapi harus semuanya tepat sesuai dengan waktu yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya, inti kedisiplinan dalam ibadah saum, membentuk kedisiplinan ibadah saum, yaitu dengan ibadah saum itu insya Allah akan bisa mengatur yaitu waktu makan dan porsi yang dimakan. Makanya dalam aturan agama wala tukshir at-ta'am waqtal iftar. Tidak boleh berlebih-lebihan memakan makanan di waktu berbuka, sesuaikan saja dengan kebutuhan. Di samping itu dengan makanan yang teratur, porsinya yang teratur, waktunya yang teratur, insya Allah akan menunjang kepada kesehatan fisiknya. Kenapa? Karena orang ahli kesehatan mengatakan al-aslu bi kulli da'in al-barodat. Pokok pangkal segala penyakit adalah asalnya karena tidak bisa mengatur pencernaan. Artinya tidak bisa mengatur waktu makannya, berapa porsi yang dimakan, kemudian mencari apakah ini halal ataukah haram. Dia teliti sekali. Sehingga dengan ketelitian seperti itu bisa mendatangkan kesehatan. Yubnir rosibah fil badan. Insya Allah tiasa ngahilangkeun naon kokotor-kokotor anu nyalangkrung dina awakna, sesa-sesa naon di dahar. Detoksinasi istilahnya kalau nggak salah. Dibersihkan itu. Sisa-sisa kokotor-kokotor dari dalam tubuh. Kenapa? Karena makannya teratur, waktunya teratur, porsinya teratur, pencernaan bisa istirahat dan bisa mengatur yaitu tentang pencernaannya sedemikian rupa secara normal seperti itu. Nah, intinya ibadah saum adalah melatih kedisiplinan sebagai orang yang bertakwa agar hidupnya hati-hati. Sangkan hirup nataliti, taki-taki, ngajaga diri, bisikena karena bebenon Gusti anu Maha Suci.
apik taliti dina barang tuangna, apik taliti dina ngalaksanakeun ibadahna, tidak semua gue oge apik taliti naon anu dituangna, nya kitu deui apik taliti naon sababna, sabab segala rupa dihubungkeun yen Allah teh Maha Uninga. Teu wantun manehna ngabohong sabab Allah Maha Uninga, sanajan keur nyorangan ari keur puasa mah teu wantun barang tuang pedah eueuh sasaha. Kenapa? Takutnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah antara lain kedisiplinan dari ibadah saum, yaitu melatih sekali lagi kedisiplinan supaya membentuk manusia yang bertakwa. Sebagaimana di Al-Quran diuningakeun, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan para wargi wat iman ibadah saum urang ditampi kalau Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan orang tiasa ngajagi hama-hama anu tiasa ngosongkeun karena ganjaran ibadah saum, yaitu perbuatan-perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau itu dilakukan, justru itu akan mengurangi nilai dari ibadah saumnya. Artinya kosong kalau begitu yang haram dilakukan, walaupun dia mengaku sedang berpuasa. Kam min shaimin, banyak orang yang bisa mengosongkan perut puasa. Walaisa min shaumihi, tapi tidak ada hikmah dari puasanya itu illal juwal atos, kecuali hanya haus dan dahaga saja. Hanya lapar dan dahaga saja. Pirang-pirang jalmi bisa ngosongan beuteung mah. Tapi seuseurna bisa ngosongan beuteung ngan hanya ka teu bisa nyaumkeun anggota badanna, tungtungna ya teu aya bukti, teu aya hasil, teu aya manfaat di ibadah saumna. Ngan ukur halab-hab we jeung lapar, ganjaranna teu aya. Naon margina? Margi ngan sakadar ngosongan beuteung, aya letah teu dipuasakeun, ngabohong we terus. Ngan sakadar ngeusian eusi beuteung, pagawean ngan mitnah jeung ngomongkeun batur. Bisa cek peribahasana ngosongan patuangan, ngosongannya gitu kan itu nginum teu. Tapi kumaha kabuktian anu dilakukeun paharaman-paharaman eta anu jadi hama dina ngalaksanakeun ibadah saum. Sakitu nu kapiatur, mudah-mudahan aya guna sareng padana kangge urang sadayana. Mudah-mudahan ibadah urang sadayana lancar didasarkan ku niat anu karena Allah semata-mata. Oke, mudah-mudahan orang tiasa bereskeun dugi ka akhirna, serta mudah-mudahan ibadah orang ditampi Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah uraian singkat dari hal kedisiplinan dalam melaksanakan ibadah saum. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.